narima ngalap cukup na itu ari bimusyiati. Terkadang seorang ahli ma'rifat atau saja mintos kenal sareng Allah sok ngaraos isin lamun rek bebeja pangabutuh ka pangeran sok ngalap cukup upamasihan di Allah pakai pamakai kakumala yastahi era naon ayyar pa'ayen ngalaporkeun ieu arif kana itu hajat ila khaliqatihi ka pirang-pirang makhluk Allah. Ayat sari hikmah anu ayeuna cabang dina hikmah nu kamari. Dina hikmah nu kamari teh dilarang barang penta ka makhluk bahkan ulah manjangkeun leungeun artina narima kana pamere makhluk kade pilih asa nyentuh kana hate Bapa kapan cenah kita ngadoa muhun dipiwara ngadoa mung ieu mah kelas panginten anu berbeda. Jadi ketika beda kelas jangan protes. Oh, kurang ajar kelas. Mohon panjamin teh sami kedekatan ka Allah jeung kenal ka Allah teh sami. Aya anu kenal ka Allah teh baru mengenal nama. Saha pangeran anjeun teh Allah. Tetapi orang itu belum mengenal sifat-sifat Allah. Eta teh ma'rifat. Ngan ma'rifatan nembe ma'rifatul asma. Mengenal nama. Henteu salah henteu. Ngan upami jalmi ma'rifatul asma karek mengenal nama. Ia biasanya ketika Allah memberikan ujian baik berupa kebutuhan ataupun anugerah berupa milik rezeki mun dibere kasulitan lumpatna teh sanes ka Allah lumpatna teh ka makhluk dak terangkeun yen Allah teh tawa nu ngaran Allah teh ngagaduhan kamampuan ngagaduhan kekuatan ngagaduhan segala macam nu urang dipika butuh. Jadi upami ningali jalmi ongkoh Allahu Akbar ongkoh terangkeun yen jenengan pangeran teh Allah, tapi nalika sulit, nalika susah, nalika aya hajat kau butuh, nalika pakok datang teh kalah ka makhluk aya nu ka jelema aya nu
disangkina meureun pangeran nu ngaran Allah teh teu bisa nangtukeun tanggal hajat neangan bukur sinang itu dalai nuhun sunat kuning maka ajengan tapi praktekna lain istihara lain musyawarah tapi kalah kang itu dihitung naktuk tanggal sabaraha si nengna lahirna poe Sabtu tanggal 17 Agustus si anak calon pangantin pameget poe Kemis tanggal 14 itu 7 hiji jeung 7 dalam hiji jeung 4 5 ilang tungan teh 5 jeung 8 jeung 5 itu tuluy we jadi hajat nanti kudu poe salah sawage ulah salah sakali ongkot cenah larak pati lungguh dunia larak pati lamun eureun dina lungguh jeung dunia eta alus lamun larak jeung pati goreng kudu ganti tahun maaf Anda hanya mengenal Allah dari segi nama lembe ma'rifatul asma lembe terang jenengan yen pangeran urang teh saha disangkana nu ngaran Allah teh teu ngagaduhan kekuatan, teu ngagaduhan wibawa, teu ngagaduhan kakawasan, sehingga perlu lagi minta kepada selain Allah. Anda belum makrifat secara benar. Ujian tauhid mah can jenjang, can lempeng, can campleng, masih kene nyengsol akidah. Can jadi mukmin nu sabenerna. Terangin Allah ke Qawiyun Matin, terangin Allah ke Jabar, terangin Allah ke Kohar, terangin Allah ke Gagah, yang Allah ke Bungar, yang Allah ke kuat, yang Allah ke hebat, terangin apakah dengaran Allah yang unggul, sehingga pun ayat kabutu ayat kesulitan teh kamar lo terumpakkan menjelma ke karakteristika dia karek makrifatul asma karek wawuh mudi di Allah karek wawuh ngaran dicukli buah-buah karek wawuh ngaran nunggu ke pangeran hajat datang ke mbah sholat Allahu Akbar juga dulu
goreng. Komo minta tulung. Lain makhluk cenah orang minta karuhun. Karuhun makhluk lain. Makhluk. Ning osok cenah kiai ka kuburan ka wali songo ka Mekah ge cenah ka makom ka Madinah ka makom Rasul. Da lain menta ka wali, lain menta ka Rasul. Mun dina istilah zaman ayeuna mah meureun nalika urang di imah ngadua kurang sinyal neangan tower. Dari makhluk jalmi-jalmi saroleh mah bal ahyaun inda rabbihim yurjakun. Orang-orang yang meninggal dalam keadaan soleh, model para wali-wali Allah, model para nabi, para rasul, aranjeuna mah hakikatna hirup. Bal ahyaun. Upami ka Madinah ulah jaroh ka makom nabi bahasana, jaroh ka Kangjeng Nabi. Ulah jebut ziarah ka makom nabi tapi ziarah ka Kangjeng Nabi. Bal ahyaun inda rabbihim yurzakun. Hakikatnya mereka itu hidup di sisi Allah. Lain jeung bangsa urang nu maotna naudzubillah misalna maotna teu saroleh. Aos geura bilih hoyong terang maka teranganana dina is'adu ropek. Munjalmi mulus tauhidna, jalmi mulus akidahna, teu pacampur jeung pamusyrikan, teu aya kolaborasi jeung jin jeung setan, maka ketika maut Allah tempatkan arwahnya di barzah. Cicing ulah amin ngareurewas bae. Allah tempatkan arwahnya di barzah. Ilamun ibu Pak Amin teh abi teh inget kana ngadua gitu padahal teu keur ngadua gitu. Tapi sebaliknya ketika yang mati itu dalam keadaan syirik, hayang beunghar menta ka makhluk. Hayang kaya menta ka jin. Hayang gagah menta ka jin. Ustad hayang loba nu ngonang ngamat jin. Rumah makan hayang payu make pangaruh jin. Oh iya we. Nah aya kitu ustad make pengaruh jin bet loba sing ustad ge. Teu murni. Naon anugerah ti Allah. Aya amalan khusus pikeun mayukeun supaya loba nu ngulem. Supaya loba tamu. Ketika kita dalam berakidah tidak murni, masih ada pacampur jeung kemusyrikan, tidak la ilaha illallah, maka ketika mati arwahnya tidak masuk ke barzah, melainkan pindah alam ke alam jin dan ngahodam di negara jin. Kajin anu pernah dipentaan tulung kumanehanana keur hirup, maka di alam jin sampai kiamah dan akan dibangkitkan kembali bareng jeung jin jaga di yaumul kiamah. Ulah sok kabita katipu ku kahirupan dunya nu teu sabaraha. Hayang loba duit di dunya. Sabaraha lila sih di dunia orang loba duit. Ujung-ujungna mah naon anger. Maot. Mohon. Eta duit kabawa teu. Mengkani ngalana duit teh pacampur jeung sagala rupa. Teu sabar dibere miskin, terus minta tulung ka juri, ka jin, ka setan. Hayang mantuan beunghar. Padahal beunghar teh sabaraha lila. Nabi Nuh dipasihan umur 1000 tahun ku Allah. Bari dina 1000 tahun eta teh Nabi Nuh teh lain beunghar. Dina kaayaan dihina, dicaci, dimaki,
lain ukur ku lingkungan, ku pamajikan jeung ku anak nu ngaran si Kanan ge dihina Nabi Nuh teh. 1000 tahun Nabi Nuh sangsara. Tapi begitu anjeunana pupus ditaros ku malaikat, anjeun sabaraha lila di dunya nu dibandingkeun jeung akhirat mah kuring teh jiga asup tina pintu hareup terus keluar na pintu tukang ukur ngaliwat wungkul. 1000 tahun di dunia dibandingkeun jeung kehidupan akhirat kan liwat wungkul di dunia teh sakedeung. Makanya ulah tertipu, ulah katipu di dunia embung miskin menghalalkan segala macam cara. Ayang benghar ketereh, aya anu korupsi, aya anu nipu, aya anu berbagai macam cara kesugihan ditempuh, tidak peduli minta tolong ka juri, nu penting bisa benghar. Sabaraha lila anjeun benghar di dunia sakedeung dibandingkeun jeung lilana kehidupan akhirat. Nabi Nuh yang 1000 tahun beliau berkata, aku hanya lewat saja, masuk dari pintu depan, tidak lama keluar dari pintu belakang, tidak lama aku di dalam rumah itu. Kan ukur sakedeung padahal 1000 ai urang sabaraha tahun ningali Rasulullah wae 63. Subhanallah, ulah katipu. Seorang sahabat Nabi jabatanana sebagai gubernur tetapi miskin. Satu hari Sayyidina Umar Ibnul Khattab seorang ketika sebagai Amirul Mukminin meminta catatan orang-orang miskin di daerah itu. Begitu dibaca kaget, ternyata ada nama gubernurnya. Ini gubernurnya kan iya, kenapa miskin? Ya memang miskin. Gubernur satu daerah dilaporkan ke presiden termasuk di bawah garis kemiskinan. Cik zaman ayeuna aya moal kira-kira gubernur miskin. Boro-boro gubernur jika bupati ge moal anu miskin, nah sababna da moal aja. Oh, moal mata petak nu mariskin lah sok yang nyaralon ngajar dong gue. Da moal boga moal jadi moal anu milih teu make duit mah. Dan nu milih ge urang sok pi duit kan. Segarupa teh datang calon aya meureun deuh saeutik mah deuh. Hadirin, kata Amirul Mukminin Umar bin Khattab, ini gubernur kalian. Iya. Kok miskin? Iya. Kok bisa? Entahlah. Beliau tidak pernah hidup mewah karena memang beliau tidak pernah punya uang yang banyak. Dari gajinya tidak cukup untuk makan, hanya untuk minum dan untuk kepentingan yang pokok. Dikirim tina kas negara 1000 dinar. Wah, diberi hadiah ku presiden 1000 dinar tuh. Sakumaha 1000 dinar teh kalikeun ku bapak lah. Teh dinar teh 8 gram emas murni. Kali 8.000. Aisyah dinar teh pan sakeping 8 gram mas murni. Pangaosa ayeuna 1.250.000 1.500.000 pun telepat mas. Lah 2 juta terus naik. Panggalikeun we sok. Aya dibikeun teh ka gubernur. Eta ku gubernur ka pamajikanana, mah ieu wayahna ulah didahar. Kang geuning bapak atuh sasesakeun sakedik mejang urang ulah peupeujeuh. Urang bagikeun deui we. Yeuh, urang teh lila keneh hirup di akhirat tibatan hirup di dunia.
lamun ieu 1000 dinar ku urang dibalanjakeun paling ukur beteung seubeuh beteung, ukur alus pake, ukur alus imah, alus kendaraan. Sabaralila urang bakal make eta kendaraan, sabaralila urang make eta baju, sabaralila urang ngeusian imah. Yeuh hirup nu lila mah engke deui kehidupan akhirat. Sing ridonya mah wayahna urang bagikeun deui ajang bakal urang di kehidupan yang lama nanti di kehidupan akhirat. Biarlah di dunia seperti ini. Subhanallah, mun orang boga gubernur juga gitu, boga kuwu juga gitu kan, boga camat gitu, termasuk boga kiai gitu deh. Mun boga dahareun teh dibagikeun we ka tatangga teh, anjeunna mah kajian puasa. Allahu Akbar. Kenapa eta gubernur bisa seperti itu? Karena dia arif billah, dia mengenal Allah dan memandang akhirat itu dekat dan dunia itu jauh. Artinya kita lebih baik tidak punya apa-apa di hidup yang sebentar. Lihat akhirat sudah dekat, kita akan hidup lama di kehidupan akhirat. Butuh mana bekal di dunia nu sakedeung jeung di akhirat nu lila. Da orangnya gitu ai bahasa apa itu, gitu ai pengetahuan mah, tapi prak-prakan hese teu akur jeung ucapan da teu jadi rasa teh. Resep kene nyoo duit, nyoo perhiasan, nyoo imah, nyoo kendaraan, diajak sedekah mah anger deh hese. Padahal kita tahu sehebat-hebatnya rumah di dunia anger jadi rumah tua engke nama. Mohon gagah sote Masjid Miftahul Inayah ayeuna tunggu 100 tahun ke depan. Wah, masjid kuno. Isuk-isukan mah. Mewah sote imah urang ayeuna. Cek 100 tahun ka hareup mah rumah tua. Mewah sote mobil urang ayeuna. Tunggu ulah 100 tahun mobil mah 20 tahun we kahareup mobil kolot. Itu kalau kita ingin sekedar dunia kehidupan kita nggak akan punya kehidupan yang panjang di akhirat. Sedangkan akhirat itu pasti bakal karandapan. Nah, nu ayeuna balangsak di dunia, nu ayeuna sangsara di dunia, nu ayeuna miskin di dunia, sing ridho katakan kepada Allah, ya Allah, andai kemiskinanku hari ini di dunia sebagai tebusan untuk kami bahagia di kehidupan akhirat, aku ridho menerima kemiskinan ini. Harus sanggup berkata seperti itu. Andai di dunia ini kau tidak memberikan uang yang banyak, harta yang melimpah, demi untuk memberikan aku kekayaan di kehidupan kekal nanti, aku ridho, aku terima apapun kepastianmu di dunia ini. Pernah gitu jeung Allah paduduaan, hirup teu boga duit, awak gering, pemajikan jauh, anak eueuh nu deukeut, leuwih ngadeuh. Ya Allah, andaikan sekarang saya menderita seperti ini adalah tebusan untuk dosa-dosa dan kesalahanku, aku ridho ya Allah. Andaikan semua yang kau berikan kepadaku hari ini adalah merupakan tebusan untuk kebahagiaanku di akhirat, aku ridho ya Allah. Asal kami dapat bahagia di kehidupan kekal abadi nanti. Itulah orang arif billah. Ayo orang mah acan ya. Jadi jauh dunia teh masih kene menipu kita. Seolah-olah di dunia terek lila, padahal geus jelas. Ad-dunya lil munafikin tatazayyanu. Dunia di tangan orang munafik itu perhiasan. Amal hente, dinikmati hente, ngan ukur dicecekel we, ukur ditemong-temong. Rencom perhiasan dipeuheung nepi ka suku teh kabeh make emas. Sedekah tara, ibadah haji henteu, umroh embung,
wakaf jariah komongan resepnya disebut sebatul. Wow emas, wow iman yang disebut gitu wungkul munafik cek Nabi cek eta. Karunya teu make perhiasan loba teuing bari kurang sedekah teh. Nah karunya bisi maot pasti ku salakina pake kawin deui ka nu ngora eta. Pasti. Ya Bu, amu ka ibu nanyana, tepati percaya ka bapa lah. Cing palamun bapa ayeuna tinggalkeun maot ku pamajikan, ninggalkeun emas perhiasan ek dibahan ka jero kubur. Moal bapa boloho cek abdi mah eta. Salaki boloho lamun nepi ka perhiasan emas pamajikan diasup kana boeh aboho jual we Pak. Pake kawin deui. Kira kueuh nu daekeun aya loba emas kitu mah. Dak ibu tong loba teuing emas mending beulikeun kana semen. Mending sedekahkeun, mending pake ka Mekah, pake ibadah umroh, pake ibadah haji, pake jariah untuk bekal kehidupan kita di kehidupan yang kekal abadi nanti. Ek maot mah. Tuh arek. Wih deui, jadi orang yang masih meminta kepada makhluk, orang yang masih berharap kebaikan makhluk, orang yang masih mengandalkan bantuan dari makhluk, tandanya orang tersebut belum mengenal Allah, belum makrifat secara totalitas, nembe makrifatul asma, terang nami, kenal nami. Saha pangeran teh? Allah. Nah haikeur susah teh serepet ka ditu, serepet ka dieu. Can datang ka Allah mah. Sugan rek salat ek ngadeuheus ka Allah teu. Seap ka ditu, seap ka dieu. Tak cek abdi mah ieu teh luar biasa rek ek ngecor jalan teh. Luar biasa. Luar biasa bantuan luar biasa. Udah mun abdi nyerepet datang ke DPR ngadeng mawa proposal can karuhan cair saminggu atuh. Mawa proposal rek pengecoran jalan rinci make ketua sekretaris bendahara itu ieu. Dimang rangkap 3 segala rupa. Asli jeung fotokopi. Malah make tanda tangan ti camat, ti bupati segala. Cadu aing menek cair saminggu, cadu nyebutna kitu. Moal lah teuing tahun hareup mah. Kitu ge kudu aya naon cashback segala rupa disebutan. Tapi proposalna ka Allah ngalangkungan jamaah iqomah nu saroleh. Saminggu ngawujud bisi hayang pangitungkeun sabaraha jutaan eta. Saminggu Allah paham. Bahkan batu mah bisa leuwih ti kitu. Itu cacakan nu ngadaruana bangsa urang-urang termasuk simkuring ieu barang daur ulang wungkul gitu. Lain barang asli orsinilan masih daur ulang. Nu pernah dosa, pernah maksiat, pernah doraka. Tapi meminta ke Allah dengan hati yang penuh. Allah mengirimkan bantuan. Sing kenal ya Allah teh Rahman Rahim. Jadi ulah sok kenal Allah ngaranna wungkul sifatna. Allah Rahman Rahim. Sok minta ka Gusti engke Allah ngirim Rahman Rahimna. Allah bakal dikirim melalui para donatur. Ulah sok riwe ka Allah bebeja mampu Allah teh leuwih ti mampu bisa leuwih ti bisa kawasa. Saha pangeran bapak teh? Saha pangeran ibu teh? Yakin? Ai Allah gagah? Allah gagah? Nah kunaon masih kene sieun ku salian Allah. Ai Allah kawasa? Kunaon masih kene aya dianggap kawasa selain Allah. Seorang Nabi Ibrahim ketika dibakar datang Jibril. Ibrahim kuring Jibril nya aya apa butuh teu ka kuring teu. Kalau
Ya ka Allah maka butuh sok atuh menta nah make menta emang Allah teu apakeun kebutuh kuring ya Allah inilah yang namanya arif billah orang yang mengenal Allah secara totalitas sok ngadua atuh era ih nya kudu ya Allah era da Allah teh apaleun kuring kieu ge dikieukeun ku saha kuring teh dikieukeun teh ku Allah teu kudu ih era sok aya jelema nu era menta kadunungan lah loba bapak-bapak ge dunungan mobil ngajajar da nginjem ka kuring jauh-jauh era cenah kadunungan mata kitu padahal mah dunungan teh mobilna teh ngajajar tapi ai pangabutuh hinjem kanu jauh eta sakan ka jelema eta teh saking naon eta jelema teh wani hinjem ka dunungan saking wawuh jeung dunungan nyaho adat-adatan dunungan itu wani hinjem ka dunungan bakat kok kenal jeung dunungan nyalin dicempling itu bakat kenal jeung dunungan nyaho adat-adatan dunungan nyaho jeroan dunungan teu wani bakat makrifat eta kadunungan ayeuna orang mak Nabi Ibrahim bakat kenal jeung Allah Allah teh anu samiun basir Allah teh anu rahman rahim Allah teh anu khabir Allah teh nu qawiyun matin sagala dibakat kenal jeung Allah isin rek nyuhunkeun teu wani bakat kenal ka Allah menta atuh pan Allah teh samiun basir nya terangkeun ngadangueun ningalieun sok atuh menta ka Allah pan Allah teh Rahman Rahim teu kedah dipenta sok atuh gerangan pan Allah teh Jabar Qahar seuneu ge bisa ditiiskeun ku Allah teh Nabi Ibrahim bakat ku kenal ka Allah ya anu osok kudung-kudung ya Allah kudung ya Allah atuh kitu can wawuh jeung Allah nya lain can wawuh ngan meureunnan can boga ka era gitu jadi urang mah ngadoa niatna ibadah we entos nembongkeun yen diri teh butuh ku Gusti anu masih kene uyup ayap kulayaban kasalian Allah kana jimat diimu iraha teh nya aya tamu ka bumi nyuhunkeun jimat paragi babari dagang aya cek abi teh mun aing bisa mah meureun aing ge dagang tuh tak kuring teu dagang ge teu bisa teu nyaho Pak Kiai cara nyuhunkeun amalan kanggo gampil usaha gampil dagang gampil ikhtiar lamun nyaho cetek kuring ge arek masalah cenah kumaha Pak Kiai lamun apal kuring aya doa paragi babari dagang aku ngerek dagang bari maca doa mun aya wirid paragi ngalunasan hutang uing ngerek maca da kuring ge boga hutang masjid hutang pasantren hutang pribadi ngahulang manehna can ngarti beureunan ya nah kunaon kalah ngahulang ya cenah piraku Pak Kiai tegaduh amalan tegaduh wirid terang wirid nu paragian akang mun abdi apa jeung boga wirid ceuk Gusti Allah teh tah ieu mun paragi dagang tah ieu paragi anu arek abdi ge maca meureun mah kosi hese ceuk teh yang keramik tinggal maca brusut datang wayang keusik tinggal maca brusut datang tapi abdi gitu gitu otak boro-boro melek ka akang abdi gitu boga wah ulang can ngarti can ngaji hikam da jelema eta mah jadi sangkana teh aya wirid paragi anu wirid ajenganna bogaeun wirid paragi anu kita ciri jelema teh can wawuh jeung Allah pangakit kedah kumaha atuh cenah abdi ayeuna sing kenal jeung Allah carana kumaha tuturkeun parentah Allah tong ditolak akhlak sing sae sesuai jeung aturan Allah sombong leungitkeun
riak leungitkeun, nafsu hewan leungitkeun, sing halus akhlak dina kehidupan sehari-hari. Ieu tukang dagang nu akhlakna sae, ibadah rajin caket jeung Allah, teu menta ge dibere ku Allah, da Allah apaleun kabutuh akang teh apaleun. Ayeuna akang ka dieu ge Allah teh terangeun, bahkan ku Allah dikadieukeunna ge si hati akang teh apaleun Allah teh. Sadar teh akang? Henteu. Dia tidak menyadari bahwa Allah itu tahu. Kade. Bapak teh boga pangeran, saha. Tapi bapak teh tidak merasa memiliki. Jadi ka Allah teh kakarek ngarental gitu kan. Tuh bisa bebas lagunakeun Allah orang teh. Rasaan teh Allah teh rentalan gitu teh mun nginjung. Tingali batur. Kumaha geuning bahasa Nabi Yusuf, ya Allah jangan kau tinggalkan aku di saat aku sedang sulit. Jangan kau tinggalkan aku di saat aku sedang sulit. Kan orang matara kitu. Mun di PHP-keun ka jelema teh mun ato. Kang Haji bade ka Garut ngawas bilih penak mah wartoskeun we. Abdi kitu rencangan Pak Heli. Di ditu teh aya camat teh rencangan abdi itu teh. Tenang atuh kitu mah. Abdi tenang dengan memegang bahwa camat di ditu teh babaturan Pak Heli. Berarti abdi ngageragukeun Allah. Mesti nya ge Pak Heli kauhana di ditu. Mun abdi tenang karena aya bahasa titipan, berarti abdi meragukan Allah. Mun cek Gusti teh sia teu percaya ka aing gitu. Jeung camat itu macan karuhan panggih jeung aing mah tutur-tutur saumur ka mana wae ge aing masuk mimilu ngabantu. Urang kadang-kadang nomor 2keun Allah nganomor hijikeun nu dititipkeun kan. Nuhun. Ulah hariwah Kang, bilih kabeh ditu mah tepangan we Pak Anu eta teh sobat abdi pisan. Iyalah kitu mah gampil tenang. Duh. Ketenangan Anda bukan karena Allah, tapi ketenangan Anda karena seseorang yang dititipkan. Berarti Anda menganggap Allah tidak mampu. Itu penghalang antara Anda dengan Allah. Dan jangan salahkan ketika kehidupan Anda akan lebih sulit karena Allah tidak membantu. Bongan di nomor 2. Soklah aremutan bari ngahulang teh bari mahali kiri rasakeun. Ulah ngalalamun. Dai kana hikam lah sok nyebut cangkang. Hikam mah cenah cangkang anger kudu aya amalan khusus. Ai akang sok tarangati. Ari hikam teh ieu teh resep. Pigaweun mata ngaji hikamna ulah juga engkang-engkang geura. Nggo gaya bagan rod sok ka mana-mana ai teu leumhan teu. Apa engkang-engkang? Engkang kojayan di luhur balong kalau ditukar dia muter dikecak habis balong. Tanya engkang sabaraha tahun di balong? Abi 7 tahun. Jerona balong sabaraha meter teuing teu nyaho. Sia 7 tahun gaya bagan nuhureun balong teu nyaho jerona balong da teu kesina leuman. Jika jamaah hikam gaya bagan 7 tahun hikaman. Rodso tapi teu ngalaman neuleuman kana eusina hikam. Teu dipake ukur didengekeun nya heuh moal karasa nikmat hikam. Engkang. Ieu mah ngaji hikam 7 tahun korek wae. Pokok ngaji hikam 7 tahun batur sodako semen api-api teu ngadenge. Batur sodako hayang-hayang paheula-heula. Ieu mah anger ke goblok-goblok karep. Engkang. Zikir diudag-udag, wirid diudag-udag, amalan diudag-udag. Ini wajib ditinggalkan. Katipu gitu. Hayu cenah urang ka anu, ring ka anu. Ai akhlak teu diurus. Pek bae jadi tukang dagang, jadi tukang tani, robah akhlak sing lebih baik. Leungitkeun dendam dina hate abi ngarasa karasan nikmatna ngaji hikam anggo gerak praktekeun dendam ngunek-ngunek eta teh panyakit nu matak ngahalangan urang jeung Allah. Coba leungit-leungitkeun geura nu kitu
Sanajan batur ka urang teung teuingeun ge usahakeun urang ulah teung teuingeun ka batur. Ya, hoyong terang rahasiana. Kunaon kakarek ayeuna abdi bisa ieu pasar teh bisa ngecor jalan, arek ngecor jalan. Itu ke 26 tahun. Baheula 26 tahun baheula. 26 tahun nya tahun 2000 lah. Mital inayah kakarek engkeut can boga duit loba, can boga donatur loba, can boga tanah lega. Sok neureuyeun jeung barudak teh kukumpul batu meser batu teh ka pasir peucang jakut ku mobil kan. Aya hiji bapak-bapak nu megat di jalan teu meunang tong aya nu asup mobil ka dieu perempak jalan beli semen beli keusik diteunuk teh bees di ujung jalan. Bari abdi teh can boga sponsor diakutan ku santri teh. Tatangga mah lajo we can bara batu jiga ayeuna. Ayeuna ge da anger nu deukeut mah. Terobah nepi ka ayeuna ge. Kalajo we. Ngan ayeuna mah eueuh nu deukeut nu jauh dikirim ku Allah. Tah eta teh 20 tahun yang lalu. Eta na hate abdi. Mun aing boga di aspal ku aing jalan emosi abdi teh. Mun aing boga dicor ku aing jalan. Ngan eta dendam teh teu leungit-leungit. Kuhul we ka jelema eta 26 tahun. Wah, diturutan haji ya. Tong diturutan ieu mah contoh ajengan goreng ieu mah. Bisa disangka ajengan bersih gitu. Goreng abdi ge sarua kan keur bebersih gitu. Mohon memeh dibalikeun we malikeun sorangan. Eta 26 tahun ngeunek-ngeunek we abdi na hate. Asa diteung-teunganan kakarek kamari meureun tah bersihna teh pan ulah ngeunek-ngeunek nempep cerita Nabi Yusuf sakitu rek dibunuh ku dulurna. Aku tidak diajari untuk balas dendam. Allahu Akbar. Nah aing balas dendam geus cabut leungit dileungitkeun rasa keheul teh kumaha teh. Rasa dendam teh dileungitkeun da hirup keneh jelema nepi ka ayeuna oge. Da dikeresakeun ku Allah sok aspal jalan secor ayeuna penta jamaah sina ngurus der tepan saminggu arek dicor isuk eta teh geus 26 tahun jeung lamun dendam leungit ti bareto mah ti bareto dicorna teh ngan kuasa bahatena ngunak-ngunak terus cek Allah teh moal lain tak bisi bapak-bapak ibu-ibu aya nu ngunak-ngunak dina hate ka batur itu hanya akan memperpanjang masa kesengsaraan Anda. Semakin lama Anda ngedendam hanya semakin lama Anda menaruh dendam bakal leuwih lama Anda sengsara. Nu leuwih lila keheul kapopotongan eta teh panghesena bahagia. Mun ceuk budak orang mah lemakin lama Anda tidak bisa move on semakin lama Anda akan sengsara selama-lamanya. Maka lupakanlah dia. Tong lempok wae kana spion, pandanglah kaca mobil ke depan, jalan di depan jauh lebih panjang daripada spion. Ai cocok jeung hate gitu teh. Itu tandanya orang punya popotongan. Mungkin punya masa lalu yang kelam. Tapi dah lain Haji Wungku sareng pernah kan gitu. Ayo hilangkan. Memang sih biasanya gitu. Lamun terlalu cinta, ketika kecewa, nyerina teh lila gitu. Dasar Nabi habibaka haunama. Asa ayakuna bagidoka yaumama. Cintailah kekasihmu sekedarnya saja. Siapa tahu orang yang kau kasihi akan berubah menjadi orang yang kau benci. Mustahil tak? Tina cinta jadi benci. Mustahil tak? Nemalan sudah ditanya. Mustahil tak tina cinta berubah jadi benci? Kenyataan kan? Aya nu keheul kamu potongan ngumur. Bakat bogoh teuing da dina. Abghid bagidoka haunama asa ayyakuna habibaka
yaumama. Bencilah musuhmu sekedarnya. Tong dibeakeun. Keuheun nepi ka koredas ulah sesakeun saeutik. Ulah keuheun beak nepi ka jeung akar-akarna. Asa ayyakuna habibaka yaumama. Siapa tahu orang yang kau benci akan berubah menjadi orang yang kau cintai. Betul? Loba anu kawin ka jalma anu tadina keuheun. Sugan aing lain pi pamajikan baheula keuheun ka cida. Nah kan merubahna teu lila teu itu beak-beak teuing. Lama keuheun cicidu amit-amit. Ku Allah diasupkeun rasa bogoh. Kisah Siti Zulaikha dengan Nabi Yusuf kan begitu. Nabi Yusuf sedikit pun tidak ada rasa cinta kepada Zulaikha. Zulaikha kaki kiloan ku Nabi Yusuf. Nepi ka lolong mata nabala ceuring pikiran Yusuf. Unggal peting keluar kata-kata Yusuf di mana kau berada. Seep segala kekayaan. Sampai akhirnya Zulaikha menemukan Allah. Apa kata Zulaikha? Ya Allah, andaikan Yusuf bukan jodohku, hilangkanlah cinta di hatiku seperti tidak ada cinta di hati Yusuf. Andaikan Yusuf jodohku, tanamkanlah cinta di hati Yusuf seperti cinta di hatiku. Doa di keheningan malam dalam kepasrahan penuh mustajab. Allah ngasupkeun rasa cinta karena hati Yusuf. Tang Nabi Yusuf. Yusuf kawin Zulaikha. Cari Zulaikha. Zulaikha keur wiridan, keur zikir. Tuhan, ada Nabi Yusuf ingin bertemu. Aku sedang indah, sedang berdua dengan Allah, tak mau diganggu. Jual mahal aja. Timu Nabi Yusuf kagegeloan hayang asup ka jero imah teu diwidinan bae. Saminggu datang deui Yusuf. Kumaha nyonya tos aya teu kacan keng diganggu nuju raos nikmat sareng Allah. Masya Allah. Berbalik mencek bahasa orang rasain luh meureun kitu teh. Baheula ge aing udag-udag sia capek. Ayeuna sia udag-udag aing sok we lah. Tapi untuk itu dah. Hadirin, jadi contoh-contoh abdi ngunak-ngunak selama 26 tahun ku Allah dihukum. Jalan ajang kumaha solusina hayang ngaspal hayang ngecor eta jalan. Leungit we rasa dendam eta dibere jalan. Sok ajakan jamaah alhamdulillah. Ternyata unana dendam teu. Da ya. Sok orang diajar eta hikam leungitkeun dendam teh. Ya termasuk ya mun marang penta ka Allah urang mah sejak ngadugikeun yen urang teh makhluk lemah teh ka Allah teh dari orang makrifat mah ruba mastahiyal arif ayyarfa'a hajatahu ila maulahu. Kenapa? Liktifaihi bimusiatihi. Cukup ku kersa Allah diberena naon cekap dikersakeun ku Allah kieu cekap dikersakeun ku kieu cekap tah eta jalma arif bilah mah kitu. Dibere bojo cerewet alhamdulillah, dibere bojo bageun alhamdulillah, dibere bojo teu kaok teu sabaran alhamdulillah, kabeh ke lapangan ibadah. Dibere salaki gede usaha alhamdulillah, dibere salaki leutik usaha alhamdulillah. Selalu berterima kasih kepada Allah, ridho karena kulak canggung di Allah. Eta orang mengenal Allah. Jadi memandangnya teh kasih sayang. Gimana curhat langsung Gusti, boga salaki teh kieu-kieu teuing. Ya Allah teuing. Gusti kunaon ieu salaki abdi eta anjeun can bisa memandang Allah dari sisi positif. Moal mungkin Allah mere nu goreng mun anjeun dibere ku Allah salaki kurang gede usaha eta teh ujian kesabaran berarti urang titah sabar ku Allah. Sanu apa bisa ka surga ku sabarna eta. Tapi si aya nu boga salaki ayeuna teu bisa usaha geus kolot geringan teu boga duit ulah mereka dipicen ingu wae mangga sabar paling gede pika mau sabar
Kenali Allah. Allah maha bager, maha rahman. Ainu bager anu rahman anu rahim nu nyangan mungkin teu mere sesuatu kakeheul ka urang. Moal mungkin kumaha. Pan Allah teh rahman rahim. Berarti yakin eueuh mah. Allah teh rahman rahim. Lamun zat nu maha nyaha maha rahman maha rahim ketika memberikan sesuatu ka urang anu alus nu goreng kira-kira. Sae kajen bentukna goreng pasti eusina mah model ibunya ka anak. Ketika budak minta duit 40 juta dibere moal. Kunaon pangna moal dibere? Lain masalah eueuh. Tapi masalahna nempo maslahat jeung man. Ibu boga budak 3 tahun minta peso nu seukeut dibere moal. Peso alus nu seukeut alus nu kodol. Alus nu seukeut tapi kunaon geuning ka anak mere nu kodol. Berarti goreng. Cing eta nyaah keheul. Justru lamun ibu mere bedog seukeut ka anak teu nyaah sia mah. Kitu meureunna. Ieu peso di mana nyanyi? Di mamah. Inung sia mah teu gablek ka nyaah cek dinina teh nyarekan. Peso seukeut ke dibikeun ka budak komun rampung leungeun budak. Kapacana mamah kudu beri yang terbaik yang anak mah heuh montong peso seukeut. Disalahkan. Ketika Allah memberikan kita sakit, memberikan kita miskin, memberikan kita susah, yakin Allah itu Rahman Rahim, pasti naken dede jeung nyaah ka urang. Ulah goreng sangka ka Allah. Anak marah dibere duit saeutik, budak ngambek dibere peso kodol, da can nyahoun tujuan hade nu jadi induk. Momong tu nyaahan ning yu peso awon nyarekan malah ka indungna jemedun cek indungna isukan ge hidup ngartos geus gede teh paingan emak teu mere pesok seukeut urang ge ka anak ayeuna moal wani. Jadi jangan menganggap Allah itu jahat, jangan menganggap Allah itu tidak mampu. Kenali Allah, pasrah karena takdir di Allah itu lebih baik. Pasrah karena kulak canggem di Allah itu lebih baik. Allah maha masihan anu awon, Allah maha masihan anu goreng. Segala paparin ti Allah adalah kadeudeuk kanyaah. Araya ieu. Kahartos siap ngamalkeun hikmah anu ayeuna. Naon cing? Naon rek diamalkeun hikmah ayeuna naon? Hiji mengenal ulah kenal kana nami nawung sing kenal kana sifat Allah. Sifat Allah teh pan seueur termasuk asmaul husna sifat Allah. Kayak kenali zat Allah. Allah teh sempurna, maha gagah, maha kuasa, maha segala-galanya. Kenali. Jadi geus ma'rifatul asma, ma'rifatul sifat, ma'rifatul af'al, ma'rifatul dat. Kenali Allah namanya, kenali sifatnya, kenali pekerjaannya, kenali zatnya. Ulai wiridan ngapoe la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ai bagian hajat anger ka embah. Teu nya sajen teu jadi hajat. Asa mang lamun hajat dengan sajen teh. Cenah la ilaha illallah tidak Tuhan selain Allah, tidak Tuhan selain Allah. Kita mah keur dikir, ai keur hajat mah juri we benta tulung. Sasajen digedekeun. Heuh ai kumaha ieu ngomekeun jelema? Nyanyahoanan kami nu bakal ngomekeun mah. Mohon Gusti mangga nyanggakeun. Abdi mah tugasna ke dakwahnya. Siapa tugasna ke nyampaikeun. Soal bener jeung teu mah kumaha kami. Abdi keur poho bieu teh. Poho saeutik di Soledad. Teu inget tugas abdi mah hanya menyampaikan. Nu mere hidayah mah saha? Abdi bieu Soledad saeutik hapunten Gusti. Ya hayang bener kabeh, hate bieu ngobrol abdi hayang bener kabeh. Wah bisa atuh. Moal Nabi Muhammad ke dakwah terus-terusan Abu Jahal jeung Abu Lahab iman pada mamang Nabi Abu Lahab. Muhammad Nabi nu dakwah 1000 tahun masih Kanaan mata iman.
Nabi Ibrahim ngabrantas patung di baban kawe patung Numrud da ajar mah bapana nyeunan atuh tak komo abdi beureuh tak bisa aya tatangga can daek ngaji ulah keheul nya saumur-umur onta da teu kana Ka'bah dak ulah keheul ya Allah ya abis sok aya keheul ta eta matak memperpanjang kasangsaraan lah jalan ke 20 genep tahun garek kerawan arek dicor udah abi na keheul wae tuluy jeung jelemana sok panggih osok dak mudah-mudahan jeung nyaksian eta jelema abi ngecor jalan mudah-mudahan Allah ulah itu mah teu salah da geus pohon abdi nu salah ya Allah neundeun dendam selama 20 genep tahun abdi nu lepat ya Allah nu ngobrolna mah meureun geus ka mana mah asa henteu jan pohon omoe geus pikun urang we nu nginguna uyuhan ya dendam diingu uyuhan nya uyuhan teh uyuhan tak ulah ngingu dendam moal bahagia moal pohokeun nya aya teh dendam aya nu boga dendam nah teh aya leungitkeun aya nu asa diteuing teuinganan aya popohokeun hampura geus bebaskan hati tapi ketika beli Excel ada keheul wae kan ngomong Excel baheula halo Gusti hampura geus bebas pahat teh kabeuli kijang doyok alhamdulillah tak kitu bapak teh ngahulang teh ngarti teh ya Pak ngartos henteu yakin mudah-mudahan da nu mere bisa ma Allah abi masa kieu bisa nerangkeun nya teh langkung Gusti mudah-mudahan ieu Bapak Ibu jamaah sing saroleh mudah-mudahan amal ibadahna ditampi dosana dihampura sing tambah-tambi kasobaran mudah-mudahan sok ka mimpi norek donasi ka jamaah kanggo bekal reuni mudah-mudahan diijabah ulah ka diisian ayeuna bari saeutik engke besok minggu hareup mih gede lu kontan ngan 2000 isuk we mingun payun canak we amplopna ka bumi heula astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khotoya astagfirullah rabbal baraya petugas saya rela tambihan birullah minal khotoya astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khotoya rabbi zidni ilman wa wafiqni amalan wa wahabli rizqan wasi'an wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alaina taubatan nasuha Allahul kafi qasadnal kafi wajadnal kafi kapanal kafi
wa ni'mal kafi alhamdulillah Allahul Rabbunal kafi qasadnal kafi liqolil kafi wan ni'mal kafi Allah biha ya Allah ya Allah bihus ya Allah biha ya Allah biha ya Allah ya Allah abdi pasihan istiqamah ya Allah supados maut husnul khatimah Allahumma salli wa sallim wa barik amin Allahumma rfa' darajatina wanfa' ulumana waghfir dunubana wastur uyubana wassahil arzaqana wa kathir amwalana Allahumma illa khairin qarribna wa anisyarin abidna ya Allah taikeun darajat kamuliaan ieu jamaah aranjeunna tos berusaha mujahadah merangan nafsuna sanaos teu acan dugi kasampurna ngelehkeun nafsuna tapi aranjeunna tos berusaha pikeun meruhkeun nafsuna taikeun darajat kamuliaanana ya Allah taikeun darajat kaimananana ya Allah upami kamari nembe kenal ka Gusti kana namina tambihan ya Allah sing kenaleun ieu jamaah ka Gusti kana sifat-sifat Gusti anu sampurna ya Allah titip ieu jamaah pasihan ieu jamaah kenal ka Gusti kana sifat-sifat anu sampurna taikeun darajatna ya Allah hampura dosana ya Allah tutup kaaibanana ya Allah gampilkeun milik rizkina ya Allah solehkeun turunanana ya Allah caketkeun sareng kasayan tempangkeun jeung jalmi-jalmi saroleh kumpulkeun jeung lingkungan nu soleh tebihkeun tina salah tebihkeun tina lingkungan anu arawon tebihkeun tina lingkungan nu matak poho ka Gusti ya Allah tumbuhkeun ieu jamaah di tempat di mana Gusti ngalungsurkeun taufik hidayah tempatkeun ieu jamaah di mana lingkunganana ahli ibadah pamugi ieu jamaah ulah dilebetkeun ka jalmi-jalmi anu teu acan aribadah inggis kacanak deui maksiat ya Allah ieu jamaah masih ngulit bawang dina imanna Gusti ge uningan titip ieu jamaah kempelkeun jeung jalmi ahli ibadah sangkan istiqomah kacanak ibadah Allahumma ighfir lana dunubana wa dunuba abaina wa ummahatina ya Allah hapunten abdi sadaya hapunten ibu rama abdi sadaya
rumaos Ibu Rama abdi sadaya tekantos ngaos teterang hapunten pilih lepat ya Allah. Mungkin tidak iya kasayan abdi pala putra putri dugikeun hadiah kanu janten Ibu Rama na masing-masing. Ulah diazab di barjahna ya Allah. Ulah disiksa Gusti Ibu Rama abdi di barjah. Pamugi ieu pala putra nu keur ngaraos ngirim kasayan kanggo aranjeun. Dugikeun ya Allah. Jadikeun hadiah tina ieu pangaosan ka Ibu Rama na masing-masing. Hapunten Ibu Rama abdi sadaya ya Allah. Allahumma ighfir lana dunubana. Allahumma ij'alna sabura waj'alna syakura waj'alna fi ainina saghira wa fi a'yunina kabira birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Nuhun mudah-mudahan diijabah. Hapunten ulah rudet ku amplop nu makrifat ka Allah mah rudet. Insyaallah eta teh jalan ibadah ti Gusti Allah. Mudah-mudahan didoakeun sing babarik milik rezeki sadayana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.